Alhamdulillah nih ini kurang teh geus tepi deui ka dieu teh nya. Capek, mana motor? Ini loh bang motor. Ada meeting geus ngejar covid nih. Dan neng mah capek lampak we tuh. Ieu cangkeun. Panas di dieu mah. Atuh di mana? Tidak, umur tepat deui. Ari aku non makanya neng ka dieu. Sebenarnya mana yang ada ka dieu teh nyatakeun perasaan. Perasaan naon aa? Ya perasaan hati atuh asa tegarna. Emang teu geunaheun kumaha? Boga hutang lain. Ya boga hutang perasaan. Ya terus bade kumaha atuh ari aa? Ya intinya mana yang ada bade nembak neng gitu. Atuh meureun ari nembak ka neng mah neng napaeh. Kumaha ai kitu? Lain nembak pakai bedil neng, tapi nembak pakai perasaan. Oh, ai sugan neng teh rek nembak pake pistol. Dari mantongnya. Ya lu tarima we neng. Nya geus atuh. Aing geus ditarima kieu urang apa urangnya? Maknya apel di dieu. Ya di dia we. Ngapel tak euy. Gawean ya, gawean. Ieu urang. Bobogohan letik-letiknya. Baru ka KTP can? Oh, gawe teh ya. Bobogohan ya naon bobogohan? Ya atuh cen bae terserah. Kalau teu ge can bobogohan teh laku. Ya atuh neangan geus kolot-kolot kitu deh atuh cobakeun. Neangan kumaha hese neangan awe teh da nu miceun. Lain hese meureun mang dirinya teh laku. Gabah nyebutkeun teu laku kieu-kieu oge. Pokona mah bobang tampan cek indung aing mah, ngan cek indung aing Cek hungkul. amang tampan teh da cek dekan teu mang. Masya kain kerah nyereng. Goblok teh si anak saha? Anak jelema aing mang. Anak jelema nya sangarana. Kepo tinggal amang mah. Pokona mah hayang bobogohan dia, hayang aman mah. Ieu lah, udah jangan udah kopi. Duit lain. Eta mah rek duit. Rek duit nu dibikeun jeung udud apa rek awe nu dibikeun? Aja duit aing mun dibikeun mah. Pokona mah Tidak kieu. teu boga mang aing mah. Teu boga mah awe enak dipau. Kantong ka jeung duit teh ka ieu. Duit sakieu mah keur naon? Mamahi kana naon? Geus saya daripada duit mah. Duit kadeukeun katang awe mah bikeun. Ka jeung duit lah jeung aing. Pokona mah rek dipau ka awena hayang nyaho. Nah naon duit sakieu mah? Buru-buru. Iya masalah duit PLT. Aing sebagai Bang Emo ribut deh. Kapan can setor 3 bulan? Yang boga aing bisa boga hutang ka saha itu. Kemarin dari catatan Hayang kemarin ya anu ngapel teh nya. Kan udah ngapel di dieu. Oh, pemasukan itu. Saya ulah ngapel nya head. Dosa. Heeh, dosa ngapel mah nya. Yang terbuka mah. Ari kitu urang pau ka aweuna yuk. Ayo orang salah. Ai salah. Aing mana? Urang balik ah. Baru teh masalah naon ai. Dari situ masalah naon. Daging mau laksia naon ngapel itu terbuka. Mulihan daik di sini neng. Neng jajanan teu? Jajanan naon? Geus pantau ka itu jeung siapa? Ngapel deh. Cuma modal teh kan. Itu bener namanya boga modal. Aduh, aing ngasih doro nu kieu deh kah. Aya nu ngasilkeun duit tuh pae na teh. Ieu bah euy. Perlu naon ieu teh? Aya nu aper itu. Oh. Kan posisina si jelema eta togan duit. Aek dipauk aweuna teh. Kan posisi aweuna teh mungeun. Kumaha bah panggaweankeun? Udah teh nyahoan sugan itu. Abah teh kuncen di dieu. Nya mah. Aduh, bah nyata keukeuh mau awe eueuh duitan kur modal sayang doang jeung cinta. Zaman yang percuma nyata. Gawean tong? Gawean, bah. Gawean Tadi gawean teu rame. Pan wilayah urang ieu, bah. Boleh ka ieu lah. Ayo terus. Gawean. Mana mah cari cinggal di dari ieu. Amarek naon? Belum tuh mah. Ka itu posorangan. Siap-siap, bah. Di mana itu? Tuh di ditu, bah. Itu. Nah, kayaknya kayak bisi aya naon bisi butuh bantuan kayak dikontekan. Lamun Abah emprak tah, mana datang ka itunya. Siap, bah, siap, bah. Tapi anu kian tuh, bah. Kalem Abah jadi api-api jelema anu bolor lah ini. Siap, siap, bah, kayak gitu mah. Kayaknya cari ini nya. Oh, siap, bagi dua, bah. Siap siap siap. Cantik
Nah, tanya lah. Neng, baju naon? Nuju kieu we anu ini is. Oh, nuju niisnya. Nya, menang tuh. Eta aya nu apa teh dieu teh? Sudah aja tapi karek apa tapi ulah kita. Geus ulah laki, lalaki loba tuh raya tuh. Nyata atuh aku lobana eueuh nu pika hayang. Emang hayang anu kumaha atuh Neng teh? Nyata hayang nama anu good looking, good rekening. Atuh Neng, lamun good looking mah eta we diseuseul heula we tapak meunteuna nya. Amun good eta man bieu-bieu teh naon lah. Rekening mah keun bae gagesek heula we ka Alfa tah bisa jadi. Ayolah bae. Naon coba mah kecemplung ka Alfa jeung ka lah nu kitu aing mah. Ya lagi loba duit, ieu mah loba duit. Itu naon yang jadi serangan? Ih, tong deket-deket Nah, cici yang pikir biasa. atau mah yang ceket-ceket. Ih, jaga jarak atuh jaga jarak tong kitu can meureun. Sok atuh tekan deket. So, Jasa genaheunnya siapa tahu yang nyaman neng. nyaman. Oh, Ketan Aduh. kaletan gede. jasa genahan kieu euy. Balik deh. Aing. Mang, Piraku Mang, gitu gimana, Mang? aing kakarek ke bieu amang teh di mana ieu? Di mana tuh coba? bobogohan tuh. Deketan awewe. Boga mang KTP Islam di Islam. Oh, hah? Bapak hiji tambah hiji, dua. Abang mah Ganes. sirik eta mah nya. Aduh, bisa jadi aduh nih saya lapor rame lah. Ulah sakali. Bobogohannya. Naon tadi teh naon? Mereka mau tadi. Sirik, lain sirik laku. Tong bobogohan tong camurim naon teh? Itu mah. Siriknya si amang mah igeuleuh. Lain, ieu tempat ulin lain tempat bobogohan. Amang tanya iya di urang. Oh, adina pura. Mata kan itu tanya ke Oh, nyeet. Aduh, aing mah. Itu urang. Ini aja urang. Si urang ya. Jan, kami jalan teh ka paling mana Jan? Jalannya. Ya kadinya ka Harupel. Lempeng kan? Ah, maknya Jan. Sok kitu kan kalau teh gawean wae. Naik kemana gitu kita? Ieu teh imang panon teh. Jadi rada lieur. Ain itu kurang pemasukan wae, nawe kuda pemasukan soalna abah nu geuri dia ya. Pemasukan wae na ieu soalna Arape ujang sih namanya. Apa ya nya? Mana awena? Iya teh. Mana itu? Oh, eta nih bener. Kuda pemasukan wae nanya ka dieu mah. Pemasukan. Naon nu ba aing teh mau duit da. Bingung euy. Nah, wae na dianyukna. Oh, bisa. Ke sore wae na, sore ya, kudu aya. Sore ka imah ya. Heuh, dasar lopeng ya. Siap. Tuh, lempeng ka itu lempeng balik mah. Duh, bah, kade bah, eta mah duitan. Iya, duitan mah bah. Naon euy? Bah, kade bah. Mani teh mau duitan ieu bah aya bah. Tadi diputuskeun anu kala. Tuh, bah, jalan rajan baru bukan. Aku kena mah dilanceuk. Mana Urang bah. Waduh. Oh, iya. Apa tadi teh yang lalaki good looking lu kieu maksud good looking teh. Naon bah? Good looking. Lain lain gitu cek abi tadi teh lamun teu good looking ge good rekening contohna teh lihat tuh ngajajanan Makanya good rekening oke gitu nih. Es kuduaan. Itu namanya keuangan. Oh, bah bener gitu bah. Nah, kumaha ye make jeung diamankeun wae di wilayah urang. Da eueuh pemasukan bah. Amankeun bah. Eta kudu dikumahakeun lah ieu sok. Kumaha marane budak ora lah. Naon ieu teh bah, Mang? Urang mah dilanceuk, bah. Aslina lain bobogohan. Urang mah ada cikina teh sirikna nya teu bogeun awewe nya banyak baca cenah lagi. Itu biasa. Hah? Itu bisa. Bisa. bisa baraha Baca di urang. Dua. kita atuh Mang mah di urang mah aslina. Bohong ah, bohong. Kalau mana buktina boga fotona teh. Mana indungna? Hah? Indungna? Di mah indung urang mah. Asa teh. Yakin adi lanceut teh. Asli tempatna babungetan jeung tina Lain. pasarua teh. Ari awena geulis lalakina buruk. emang cikana teh siriknya Banyak gitu mah teh ya. wah siriknya Bah, bener ah. Asli mah urang mah tuh bukan asli, bah. emang siriknya Ya, gitu mah teh ya. Barang bawa. Bawa lah. Bawa dibawa ke RT. Bener-bener urang cek DNA. Wes. mani geuleuh ih Apa nyaman tuh? Ah, Eta dulu urang. dur. Terus beda
ya nah sama euy. Bah, Nah, abah yang bisa ya tak buka kacamata aku bangunin. ngomong-ngomong bonita. Kumaha, Bah? Ayo dulu ceuis, Bah. Yang bisa dilaporkan, Bah. Mana awen kuning? Si anjir ah. Si anjing adi lancek teh lain adi lancek.